Apa dia teh tinggi harga di lu di antos-antos mainan kalian dari abada sadaya hibur
Senengah budaya dan sami mulena. Mayang hirup kudalang jamah hirup kugustina Jalma hirup kugustina jalma hirup Pak Sekda Garut. Amin atau dison ayah ini son ngalakon di pawayangan mangrupi hiji gamparan dengan muka nagelar kesenian timbul seni dina wayang dirajama nu kumaledang boga ciri anu pasti watak nu ngancikna diri waya sing waker manusia masing-masing teu sarua lara di alam dunia boga watak beda-beda dengan boga watak beda lumayan Pak Sekda Garut ayah panglipur mana alam Pak Haji Dudung Sahamu baris nyandana ngajungjung madungan seni mun urang eling lilitan tentu kamalinan ratusan pakai aturan segala rejenggugaran alah palurah sudah larang ayah wajib kedama-dama dipi mamet kang dodisa ayah dipi mamet tau dipupusti dipi mama dipi mama itu dipupusi
langgeng dugi ka jagat carita nyalindung abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat. Kalayan asmana Allah nu kagungan sifat murah, sifat asih. Maksad medar carita wayang nu jadi perlambang hirup manusia nu gelar di marcapada. Hasil nulis para wali nu direka ku para pujangga disusun ku para empu linuhung. Hasil gawe bareng para luluhur anu parantos ngantun. Margi ieu carita wayang teh teu leupas tina Simul Silip Sinir Siloka jeung Sasmita eta anu jadi pipining guareun urang sadaya di ieu alam marcapada. Kacarios di hiji tempat nyaeta hiji tempat anu kalingkung ku gunung-gunung. Hejo lemok tutuwuhan rajegna, hejo lemok dangdaunan rajegna tutuwuhan curcor cai nu harerang. Marga satwa di sarada, manuk gede manuk letik pasliwer, kembang-kembang warna-warni di papaes malar pantes. Gaya sanes ipat tempatan teh nyaeta pertapan parewana di alas Saptarengga. Eyang na Pandawa Kurawa anu kakasih abiasa anu parantos purna bakti tilas raja nagara Astina. Anu dina waktos ieu kasumpingan putukna ku anjeun panengah Pandawa Arjuna kalih buyutna kakasih Raden Gatotkaca. Sami tungkul hamari kelutat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor sang begawan. Watek wantos begawan abiasa tutuwong samanea. Manggo satru sing madu trahing kusumah teti sing andanawiri. Trahing dewa kamanusan. Tutas tina didikan rohani kalayan jasmani saciduh matu sakecap nyata. Weruh saturung winara. Weruh saturung winara. Kuya pertapan aja Kang
iku ya pertapan ajar kang lina cahaya hayun sasmita cahaya kayun sasmita sirna yang ngebaksa kabeh sakabeh di pertapan parewana ala saptarna begawan abiasa kasumpingan putuna ku anjeun Arjuna kalih buyutna Gatotkaca sami tungkul hamari teludat nyemah dari mangsabda ajrih ningali pamur punirahangan di kakawat daling lisan mekaten pengantikan aya kubagja kansa dina poe ieu kadatangan incu ti Pusir Dayeuh Amarta buyut Gatotkaca yap kahareup incu buyut kula sono ieu tapi no damel kaulan nun eyang wayah dalam Arjuna nampi kana pembagi kalayan unyuk sumanga ngahaturkeun semasungkem ka kunyuk panjenengan puja stuti hidup ditarima kudua leungeun kensa katuhu simpen pulungi ati pun dihing mastaka atur nuhun kalihna ti eta hapunten we tina naon rupiah kata melaran atuh pantes we ngaran-ngaran geus dipercaya geus muncul di tengah-tengah masyarakat matangtuna oge meureun sapopoe teh keur kapentingan negara jeung bangsa kalayan nyangakeun panglayat nuhun oge baktos ti sadayana para putu buyut anu aya di Pusir Dayeuh nuhun sajabina ti eta aya hal-hal anu bade didugikeun eyang ya buyut kahareup Gatotkaca kahareup anaki buyut dalem Gatotkaca nampi kana pembagi kalayan unyuk sumaga ngahaturkeun semasungkem kunyuk panjenengan pangarsa uyut nyagakeun panglayat uyut nuhun oge jajab irama paman rupina aya hal-hal anu bade didugikeun ngeunaan kajadian di Pusir Dayeuh cikan atuh kumaha bejana di Pusir Dayeuh teh loba nu demo cenah hareng-hengna ku dedengean dina waktos ayeuna di Pusir Dayeuh moal henteu sabab ieu teh mamala tina urang poho bodo balanga malah beh dieu napisan mah urang dina ngajalankeun roda pamarentahan teh jigana mah loba teuing keur kapentingan diri pribadina numatak di mana rupa-rupa ajab anu tumiba ka ieu nagara bongan saha cing bongan saha eyang katerangan geus merebeja yen ieu ruksakna dunya teh ku pola-pola manusia tah eta geuning
da ieu teh sabenerna mah bongan bangkong. Bongan bangkong kacai teu dimanikeun bongan hirup loba ngabohong pasini teu dijadikeun. Leres. Bangkong di kongkorong kujang kacai ngajingjing cameti bongan hirup loba ngabokong jeung ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati ta eta kuncina mah. Nya leres kaula nu kajadian naon di pusir tayeu teh. Kajadianna teh pusaka nagara lambang keagungan negara Amarta aya nu ngiwat eyang layang jamu sekali musada aya nu ngiwat tu geuning eta geuning dugi ka teh aya kitu boa-boa ulah waka nyalahkeun bangsa ta pangna meureun pangna eueuh aya nu mawa teh boa-boa eta eusina layang jamu sekali musada teh meureun dijieun isi mungkul dipangplangkeun wungkul meureun sok geura urang udag ku kanyataan naon ari eusina layang jamu sekali musada lambang teh naon aya 5 perkawis nyata pancadarma dharma nu kahiji percaya kanu kagungan ta lamun ngudagkeun percaya kanu kagungan saha nu kagungan urang teh teu aya deui anging nu kagungan urang sadaya Allah jenenganana ta yakin percayana yakin teu mangmang henteu yakin lamun yakin jeung teu mangmang percaya kanu kagungan cing inget anjeunna maha dina sagalana maha uninga maha tingali bujang hingga lengkah wujud manusia kana utekna ati uningaeun kunaon atuh sia sok bararohong wae kunaon sok jalalir wae nya dawuh kaula nu leres kade boa-boa ieu layang jamu sekali musada lambang kagungan negara aya nu ngiwat teh teu ridoeun meureun ngan ukur dijieun lambang wungkul ngan ukur dijieun seremonial wungkul ngan ukur dipangplangkeun wungkul diungagang nanging ieu teh kieu ya cing dina nalika wengi rebo tengah wengi teh aya nu lebet ka karaton Amarta ai mulangna ti karaton teh rib-rib sagala digemol si horeng eta teh si Cepot anakna Kakang Semar Badranaya toh mun si eta nu nyokotna jadi naroskeun ka dieu teh ieu mah bilih naon bilih jurig anu nyiliwuri setan Sumaramah kelong anu newo-newo anu bakal ngadudomakeun antara pamingpin jeung rakyatna nah ieu teh leres anak si Semar Badranaya atanapi asli nah si Cepot atanapi ieu teh trik Pangindra Jala anu ngadonyamuni mangrupakeun si Cepot heuh teangan heula pangikeun geuning eta da si Cepot mah puguh alamatna gelin leres talungtik heula nanging ayeuna teh da aya wartos tinu ngalasulu kumaha si Cepot teh sanes mulang ka Tumaritis tapi lebet ka leuweung ti Brasara palih kiduleun ieu leuweung malihan pun lanceuk maka Kang Bima parantos ti payun apruk-aprukan ngudag-ngudag si Cepot tah geuning sok pangikeun heula
cing nepi ka beunang kumaha urusanana naon maksudna tanyakeun ka si Cepot asli jeung henteuna bakal kaciri engke di ditu bener ieu bisi fitnah ke ka anak Semar upami asli anak Semar nyata si Cepot nu malingna apan aya hukum sabara bulan tah pikeun nu maling tapi meureunana tangtuna oge kudu ngaliwatan heula pamariksaan kakara mun si Cepot menang hukuman anu leuwih berat hiji bukti dua pengakuan tilu saksi sanaos anak Semar sanaos pawongan ai kalakuan kitu mah ku kaula bakal berat hukumanana tah pek jalankeun lamun hayang nyaho asli jeung henteuna eta si Cepot tanyakeun ka ahlina sabab nitah teh kudu ka ahlina saha Kresna sabab ai Batara Kresna mah boga gamar lupian boga ogan songkala nyaeta bas bisa ningali saha nu sabenerna aduh leres iya Gatot Kaca kene atuh emang di Kanagara Duarwati hidup mah susu le bapa hidup anu keur neangan si Cepot ayeuna saya paman wayah dalem ayeuna bade ka Nagara Duarwati we rupina bade naroskeun kumaha-kumahana pek tak kitu we teh yang rupina ayeuna keneh bade ngajuk-juk ka Nagara Duarwati nepangan Raka Batara bra mudah-mudahan angsal nama rampung daud tutas pangandika bra kaset mudah-mudahan we doana pandoa Elisa gigireun saja harapan alam anu bakal datang jeung ayeuna moal saeutik pigawean anjeun nyaksian alam marca pada ayeuna kasida harengheng ku dedengean pajejet teu deuleuan jeung sajabana kansa gunung geucing paletuk ajab-ajab dararatang tapi keukeuh eta jelema bedegong mun tangul di kararuput keneh ansaman-ansaman pangeran mah geus tiba heula malah beja mah geus tiba heula mun maneh nyukurkeun kana nikmat anjeunna bakal tambah deui nikmat sabalikna kupur nya bakal anjog jeung hiji ajab anu leuwih banget nun Gusti nu kagungan abdi-abdi sadaya alam kawas-kawas anu geus mung wawuh jeung kaula deudeuh dunya ngan ukur saliwat geuning di dunya
mundur saking pangkona eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam Dharma ukur wawayangan bae ragataya pangawasa ana sok kasasarnya lampah nafsu mata kaduhung badan anu katentukan mandek satengahing marga mandek satengahing marga naon heula paman da aya di jugjug kudu ngalengkakeun suku mah moal nepi ku sabulan. Urang ngagunakeun ilmu panemu jampe pamake. Kondor saking pangkonan mandek satengahing marga satengahing marga Niraya lumunur mimit niraya mandek satengahing marga setengah wis kena bikin pinasti kesahyang Arjuna padengah Pandawa kali Gatot Kaca mandeg satengahing marga. Gatot Kaca kaulan paman. Wayahna we kasep ieu teh lambang kagungan nagara teh hiji titipan ti karuhun urang. Perlu diteangan di malam.
Nah eta si cepote maling nate aya nunita sasat buburu taliti lamun pangi diestokeun bawan mang deka nagara Duarwati kasang tukang naon ieu nah si cepot asli atawa lain mun benang buru-buru bawa kapusir dayu diestokeun mang ayeuna dek init ka nagara Duarwati saya nama atuh dijajab heula we ku putra ngangge jalan awang-awang keun bae da mang oge aya kandaraan naon paman teh dinu kieu mang boga kandaraan ngaranna teh kuda Arba Puspa ari eta kuda teh di mana diperlukeun bakal datang asa hate mang nyalukan yakin bakal kontak kana hatena eta kuda mang kuda pusaka tutunggangan Dewa Soparta kap baheula nya kuda teh nepi ka ayeuna bisa dicalukan di mana perlu geura pindah ka dieu urang calukan kumang sae kawan Arjuna panengah Pandawa Rapsidakap sinekut tunggal mateni babahanan Satur Dria Satur araning opat Dria angan-angan sir budi cipta rasa nyaeta ngagunakeun panggupay rasa ngagunakeun pamanah rasa atau temus kaya Arba Puspa ujug-ujug ngajerehem sora kuda tak dengekeun katut kasa naon teu belentuk paman lain belentuk kuda Arba Puspa kaula rek ngagunakeun anjeun sabab anjeun bisa ngapung supaya leuwih gansang ngajugjug nagara Duarwati menta datang ka hareupeun kaula tinggal da putra temang tetara miwara ngarit kumaha marabanana teh paman dugi ka ngartos kitu teh ieu mah tekung si maraban mang mau usaha manehna we Arba Puspa waduh nemalan panginten paman mun sara urang makulan cenah teh kitu bagea kaula dek ngajugjug nagara Duarwati panganteurkeun hayap buru-buru anteurkeun Arba Puspa waduh leres pisan ngartos kawan hebat ieu kuda luar biasa tobat kawan push hampura Arba Puspa hampura ciluk bete kana dada naon paman hampura teh dibejaan kumaha tadi ge pan dibere beja teh kitu ieu kuda teh kaantelan anu lian mah mungeun ieu mah khusus samangeun pangin yo jebet teh deui itu lamun lain dompo kuda paman dibebek sakit tukat kasa saya kuman mudah-mudahan angsa damel sapanaya putra Gatot Kaca maksud milarian Kangjeng Rama bra gus ieu mah diheureuyaan atuh deui
nyeri atuh paman. Arjuna panengah Pandawa maksa ngajugjug negara Dwarwati tunggang jalan. Ningali Arjuna parantos sidik masalamet kalayan parantos ngambah Jumantara. Regreg pakeuh maksad milarian Rama nyaeta Arya Bima anu nuju ngudag-ngudag Astrajiga. Maksad melesat ka Keganawiyati. Gatot Kaca nampi pansen milarian trik Pangindra Jala nyata Astrajiga. Saderenge pun lumampah ka Keganawiyati lajeng Gatot Kaca ngepreksa teh merak ngibing sosodela. Gatot Kaca pringgandangi bebenteng amat sapula sok dapat dijuaraga keur ngabela nagara. Gatot Kaca nu perkasa alus wanda ninggal rasa Hestu Satya Wama ngabela nagara.
anu utama wajib dipuji dipuja satya mah anu utama gedong tuwur kali sambung pakulingan ya sepi ting-ting pepetetan samya murad samya murad paling binglan jeruk manis lan jeruk manis panglus lampahipun Raden Gatotkaca anu milarian ramakna nyaeta Arya Bima mudak-mudak Astra Jingga salaku bapa maling anu lebet kaleuweung ti Brasara itu kahayaanna Ari ieu Arya Bima memang parantos katingali Astra Jingga di udag-udag kapalih wetan ujug-ujug aya di belah kulon di udag ka kulon ngadon aya pecenghul belah kidul di susul ka kidul ngadon hahaleuangan belah kaler atuh ieu Bima tungtung namah jadi ngahulun balun ku tulang kitu kahayaanna nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadahan edan si Jebot Astra Jingga kaya wong gendeng di udag ka belah wetan kahaleuangan belah kulon di udag ka kulon pacenghul belah wetan di udag ka wetan geus aya di belah kaler di udag ka kaler geus aya belah kidul moal asa-asa beunang disasaak wae sia anu arti bener si eta anu maling gisik wae sia